Bismillahirrahmanirrahim. Al hadits wassadisu ari hadis anu kagenep an Abi Nasrin al Wasiti eta tetep katampi ti Imam Abi Nasr al Wasiti. Qala parantos ngadawuh itu Abi Nasr kana lafad sami'tu. Parantos nguping kaula Aba Rojain al Altoridi ka Imam Abi Roja al Altoridi. Yuhaddisu bari cumarios itu Imam Abu Roja an Abi Bakr Siddiqi katampi ti Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Anna A'rabiyan sanyana orang Arab ata eta datang itu A'rabi ilan Nabi ka Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam. Faqala tuluy nyarita itu A'rabi kana lafad balago tos dugi ni ka abdi angka ti anjeun annaka sanyana anjeun takulu eta ngadauh anjeun kana lafad minal jum'ati eta tetep tina jum'ah ilal jum'ati ka jum'ah sejen wa minas sholati jeung tina salat ila sholati kana salat sejen kafaratun ari jadi kifarat 5 pikeun dosa bainahunna anu tetep ma diantarana itu Jumat ilal Jumat salat ila salat. 5 pikeun jalma ijtanaba anu ngajauhan itu eman al kabairo kana pirang-pirang dosa gede. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lafad na'am bener. Tsumma zada tuluy nambihan Kanjeng Nabi. Faqala teras ngadawu Kanjeng Nabi kana lafad al-ghuslu ari adus yaumal jum'ati dina poe Jumat kafaratun eta jadi kifarat. Wal masyu jeung ari leumpang ilal jum'ati menuju kana Jum'ah kafaratun eta kifarat. Wa kullu qadamin jeung ari saban-saban dampal suku min hatina itu Jum'ah ka amali 20 eta tetep seperti amal 20 naunana sanatan tauna. Fa idza faragha tuluy di mana-mana rengse itu si jalma minal Jum'ati tina Jum'ah ujiza tah dibales itu si jalma bi amali mi'atai sanatin kalawan amal 200 tahun. Rawa parantos ngariwayatkeun hadal haditsa kana ieu hadis saha Abu Bakr Siddiq Imam Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa dzukira jeung dicarioskeun naon annahu sanyana itu Abu Bakar kana eta bukti itu Abu Bakar tajiron eta anu tukang dagang. Waqtal jahiliyati di zaman jahiliyah. Wa kana jeung bukti naon sababu islamihi sabab lebet Islamna Imam Abu Bakar annahu eta sanyana itu Abu Bakar ro'a eta ngimpen Imam Abu Bakar ru'yan kalawan hiji impenan fi Syami barna tetep di negara Syam. Faro'a tah ngimpen Imam Abu Bakar fi manamihi dina kulemna Abu Bakar. Anna syamsa kana sanyana panon poe wal qamara jeung bulan yakunani eta bukti itu syamsun jeung qamar fi hijrihi eta tetep dina pangkuanana Imam Abu Bakar. Fa akhadha teras nyepeng Imam Abu Bakar huma kana itu syamsun jeung qamar biadihi kalawan panangana itu Abu Bakar. Wa dhamma jeung ngarangkul Imam Abu Bakar huma kana itu syamsun jeung qamar ila sadrihi kana dadana itu Abu Bakar. Wala bisa sareng makekeun Imam Abu Bakar alaihima kana itu syamsun jeung qamar ridaahu kana solendangna Abu Bakar. Falamman tabaha tuluy samangsa-mangsa gugah Imam Abu Bakar zahaba tah angkat Imam Abu Bakar ila rohibin nasoro ka pendeta Nasrani. Lias ala karena ia naroskeun Imam Abu Bakar hu ka itu rohib anir ru'ya tina impenanana. Fahadoro tuluy hadir Imam Abu Bakar faqala tuluy ngadawuh itu Imam Abu Bakar kana lafad ar-ru'ya wa qala sareng ngadawuh Imam Abu Bakar ar-ru'ya kana impenanana. Wa talaba sareng nyupri Imam Abu Bakar minhu ti itu rohib at-ta'biro kana ta'bir impenan. Faqala teras nyarita saha ar-rohibu rohib pendeta teh min aina eta ti mana anta ari anjeun
Qala ngadawuh Imam Abu Bakar kana lafad mim Makkah ti kota Mekah. Qala nyarios itu rohib kana lafad min ayyi qabilatin eta ti qabilah naon. Qala ngadawuh Abu Bakar kana lafad min qabilati Tayyim ti qabilah Tayyim. Qala nyarios itu rohib kana lafad wa majeng eta naon sya'nuka ari kalakuan anjeun. Qala ngadawuh itu Imam Abu Bakar kana lafad at-tijaratu eta dagang. Qala nyarios itu rohib kana lafad saya khruju bakal keluar fi zamanika di zaman anjeun saha rajulun hiji lalaki Hasyimiyun anu bangsa Hasyim. Yuqalu anu diucapkeun lahu ka itu rajul saha Muhammadun ngaran Muhammad al-aminu anu kapercaya. Wa yakunu jeung bukti itu Muhammad min qabilati Hasyimin eta tetep ti qabilah Hasyim. Wa huwa jeung ari itu Muhammad yakunu eta bukti itu Muhammad nabiyya akhiriz zamani eta nabi akhir zaman. Laula dzalika lamun teu ari itu Muhammad eta aya lama khalaqa tah moal ngadamel saha Allahu Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal aradina jeung pirang-pirang bumi. Wa ma jeung perkara yakunu anu bukti itu umma fihi ma eta tetep di itu samawat jeung aradin. Wa ma khalaqa jeung moal ngadamel Allah Adama kana Nabi Adam. Wa ma khalaqa jeung moal ngadamel Allah al-anbiya ka pirang-pirang nabi wal mursalina jeung ka pirang-pirang utusan. Wa huwa jeung ari itu Muhammad sayyidul anbiya'i eta dunungan pirang-pirang nabi wal mursalina jeung pirang-pirang utusan. Wa khatamun nabiyyina jeung panutup pirang-pirang nabi. Wa anta jeung ari anjeun tadkhulu eta bakal asup anjeun fi islamihi dina agama Islamna itu Muhammad. Wa takunu jeung bakal bukti anjeun waziron eta anu jadi patih lahu pikeun itu Muhammad. Wa khalifatan jeung jadi khalifah min ba'dihi anu tetep dina sabada pupusna itu Muhammad. Wa hadza jeung ari ieu ta'biru ru'yaka eta ta'bir ngimpi anjeun. Sumaqala tuluy nyarios itu rohib kana lafad waja'tu manggihan kaula na'tahu kana sipatanana atanapi kana na'atna itu Muhammad wa sifatahu jeung kana sipatanana itu Muhammad fit Taurati dina kitab Taurat wal Injili jeung dina kitab Injil waz Zaburi jeung dina kitab Zabur. Wa inni jeung saanyana kaula aslamtu eta geus Islam kaula lahu ka Muhammad. Wa katamtu jeung nyumputkeun kaula islami kana kaislaman kaula khaufan karna mikasieun minan nasoro ti kaum Nasrani. Falamma sami'a tuluy samang-samang sanguping sah Abu Bakrin Imam Abu Bakar radhiyallahu anhu minar rahibi ti eta pendeta. Sifatan Nabi kana sipatanana Kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam raqo tah ngaleketei naon qalbuhu manahna Abu Bakar washtaqo jeung naon rindu jeung kasengsrem Imam Abu Bakar ila ziyaratihi kana nepangan Nabi Muhammad. Wa qadima jeung datang itu Abu Bakar ila Makkah kana ka kota Mekkah wa talaba sareng milarian Abu Bakar hu ka itu Muhammad. Fa wajada teras mendakan Abu Bakar hu ka itu Nabi Muhammad. Wa kana jeung bukti Abu Bakar yuhibbu eta cinta Abu Bakar hu ka itu Nabi Muhammad la yasbiru henteu sabar Abu Bakar saatan kalawan sasaah min ghairi ru'yatihi tina henteu ningali ka itu Nabi Muhammad. Falamma tolat tuluy samang-samang satos lami naon al amru urusan qala tah ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu taala alaihi wasallam yauman dina hiji dinten kana lafadia Abu Bakrin hey Abu Bakar kulla yaumin dina saban dinten taji'u datang anjeun ilayya ka kaula wa tajlisu jeung calik anjeun ma'i sarta kaula lima karena naon la tuslimu henteu lebet Islam anjeun. Faqala teras nyarios Abu Bakrin radhiyallahu anhu kana lafad law kunta lamun bukti anjeun nabiyan eta nabi fala budda tah misti laka eta tetep pikeun anjeun minal mu'jizati tina mu'jizat. Faqala teras ngadawuh saha an nabiyyu alaihi salam kana lafad ama
takfi nah henteu cukup ka anjeun naon al mu'jizatu mu'jizat allati anu ra'aita anu tos ngimpenkeun anjeun fi Syami di negara Syam wa abbaro jeung tos na'biraha kana itu lati saha ar-rahibu pendeta wa akhbaro jeung ngabejakeun itu rahib ka anjeun an islamihi tina islamna itu rahib falamma sami'a tuluy samang-samang sanguping sa Abu Bakrin Imam Abu Bakar radhiyallahu taala anhu qala tah ngucapkeun Imam Abu Bakar kana lafad asyhadu nyaksikeun kaulaan kana saanyana kalakuan la ilaha eta teu aya deui pangeran nu maujud anu hak diibadahan nu hak ditaati parentahanana sareng laranganana illallahu angin Gusti Allah wa annaka sareng saanyana anjeun Rasulullah eta utusan Allah wa aslama sareng lebet Islam itu Abu Bakar wa hasuna sareng sae naon islamuhu ka islamanana itu Abu Bakar. Hikayatun ukhra ari ieu eta hiji hikayat anu sejen kana buktos saha akhawani dua dulur majusiyani anu bangsa majusi duanana fi zamani Malik bin Dinarin di zaman Syekh Malik bin Dinar abada eta ngibadahan itu kullun minal akhawan mapunten abada eta ngibadahan annaro kana seuneu saha ahaduhuma salah sahijina itu akhawain salasan dina 3 wa sab'ina jeung 70 naonana sanatan tauna wal akharu jeung ngibadahan anu hiji deui khamsan dina 5 wa salasina jeung 30 naonana sanatan tauna. Faqala teras ngomong sahal akhu dulurna al asgoru anu leutik li akhihi kadulurna itu asgor al akbari anu gede. Kana lafad ta'al kadieu hatta najriba sehingga yen nyoba urang sadayana kana itu nar hal tahrimu nah ngahormat itu nar ka urang sadayana autuhriku maksudna ngahalangan autuhriku atawa ngaduruk itu narna ka urang sadayana kama tuhriku seperti kenin ngaduruk itu nar allazi ka jalma la ya'bud anu henteu ngibadahan itu ladzi kana itu nar fa ini taromat tah lamun ngahurmat itu lamun ngahurmat na ka urang sadayana naon annaru seunu na'bud tah ibadah orang sadayana kana itu nar wa illa jeung lamun henteu itu ihtaromat fala maka henteu itu na'budha qala ngomong itu akhu na'am leres fa auqada tuluy ngahurungkeun itu akhawan na kana itu nar naron kana seuneu faqala teras ngomong sahal akhu dulurna al asgoru anu leutik di akhihi kadulurna itu asgor al akbari anu gede kana lafad anta nah ari anjeun tadau eta neundeun anjeun yadaka kana leungeun anjeun am ana atawa ari kaula adau eta neundeun kaula kana itu nar kana itu yadak punten faqala teras ngomong akbar kana lafad bal anta balik ta ari anjeun tadau eta neundeun anjeun kana itu yad fa wadaa tuluy neundeun sal asgoru dulur anu leutik yadahu kana leungeun asgor alaiha kana yad fa ahrokat setelah ngaduruk itu nar usbu'ahu kana ramokna asgor faqala tuluy ngomong itu asgor kana lafad aduh wa naza'a jeung nyabut itu asgor yadahu kana leungeunna asgor anha tina itu nar faqala teras ngomong kana lafad a'budu faqala teras ngomong itu asgor kana lafad a'budu ngibadahan kaula ki ka anjeun seuneu mungdu khamsin dina mangsa 5 wasalasina jeung 30 naonana sanatan tauna fatu'dzi tuluy nyilakakeun anjeun seuneu ni ka kaula faqala tuluy ngomong itu asgor ya akhu hei dulur ta'al kadieu hatta na'budu sehingga yen ngibadahan urang sadayana robban ka rob ka pangeran wa ilahan jeung tegasna ka pangeran wahidan anu sahiji lau aznabna anu lamun gawe dosa urang sadayana wa tarokna jeung ninggalkeun urang sadayana amrohu kana parentahna itu rob wa ilah
khamsami'ati amin dina 500 tahun masalan kalawan umpamana. Tajawaza tangahampura itu robna anna ka urang sadayana, wa afa sareng maaf itu rob anna ti urang sadayana, bi taati saatin kalawan taat dina sasaah wahidatin anu sahiji, wastighfarin jeung kalawan maca istighfar rotan wahidatan kalawan sakali balikan. Fa ajaba teras nyubadanan hu kaitu asgor saha al akhul akbar dulur anu gede, ila zalika kana itu pangajakna. Faqala tuluy nyarita itu asgor kana lafad ta'al kadieu hatta nadhhaba sehingga indit urang sadayana ilaman kajalma yadullu anu nuduhkeun itu emanna ka urang sadayana alat tariqil mustaqimi kana jalan anu lempeng. Wa yu'allimu jeung ngajarkeun itu si emanna ka urang sadayana dinal islami kana agama Islam. Qala ngadawuh rawi kana lafad fajtama'at tuluy kumpul naon ra'yuhuma pamadeganana itu akhawain ala ayyadhhaba kana yen berangkat itu akhawan ila Malik bin Dinarin ka Syekh Malik bin Dinar li'arido supaya yen nembongkeun itu Imam Malik atau Syekh Malik alaihi ma ka itu akhawan al islama kana agama Islam. Faqasada tuluy ngamaksud itu akhawan hu ka itu Malik, fa ataya tuluy daratang itu akhawan hu ka itu Malik, fa wajadat teras mendakan itu akhawan hu ka itu Malik, wa huwa bari itu Imam Malik bari ari itu Imam Malik fi sawadil Basrati eta tetep di tengah-tengah kota Basrah. Ya jelisu bari kerecalik itu Imam Malik lil ammati madep ka jalma seueur. Wa ya'idu jeung mituturan itu Malik hu ka itu ammah. Wa qad jatama'a bari nyata tos kumpul alaihi ka itu Imam Malik bin Dinar saha khalqun katsirun jalma anu seueur. Falamma waqa'a maka samang-samang satumiba naon basaruhuma paningalina itu akhawen alaihi ka itu Imam Malik bin Dinar. Lumayan panjang hadis ka genep, kin diteraskeun deui dina video nu salajengna. Kantun qala al akhul akbaru cekap wallahu a'lam bissawab.